ulang pun tiba laksana purnama di malam yang gelap gulita. Mungkin itu untayan kata yang cukup tepat untuk acara kita selanjutnya. Acara yang ditunggu-tunggu oleh ibu-ibu, acara yang didamba-damba oleh bapak-bapak, dan acara yang dinanti-nanti oleh para santri dan santriawati, yaitu acara Tablighul Islamiyah atau Mau'idatun Hasanah yang insyaallah akan disampaikan langsung oleh guru kita Al-Alim Al-Alamah Sahibul Fadil Abi Kiai Haji Jamaluddin yang dari Paneglang, Banten. Untuk itu kepada Abi Kiai Haji Jamaluddin al-waktu wal makan, tafadhol bil hurmah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafana bi khatamin nabiyyin idh kunna khaira ummatin ukhrijat lil alamin. Ashhadu an la ilaha illallahur raufur rahim wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alladhi khassa bil khuluqil azim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun idza kana yaumul qiyamati syuffi'tu faqultu ya rabbi adkhilil jannata man fi qalbihi khardalatun fayadkhuluna thumma aqulu ya rabbi adkhilil jannata man kana fi qalbihi adna syai'in fayadkhuluna. Wa qala Syekh Jalaluddin As-Suyuti, ma min muslimin qara'a fi baitihi maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allahu al-qahta wal waba wal khirqa wal gharqa wal baliyat wal afat wal bughda
wal hasada wa ainasu wal lusus an ahli dzalikal bait fa idza mata hawwanallahu alaihi jawaba munkari wa nakir. Sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Sholawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad Hadratal Mukarramin, para kiai, para sepuh, wabil khusus guru urang Abah Kyai Haji Sadli sanaos tos ngantunkeun ieu tempat ku kaula dipika hormat tur dimuliakeun. Urang doakeun mugia mantena selalu dipasihan sehat panjang umur anu barokah. Amin. Sareng para kiai nu sanesna sesepuh bil khusus kampung ieu, bil khusus deui Al Mukarram guru kula selaku pimpinan ieu pesantren Kiai Haji Karma, ku kaula dipika hormat tur dimuliakeun. Mugi-mugi ieu pesantren sing langgeng ila yaumil kiamah. Amin. Santri nu araya sing baretah bahkan sing bertambah. Mugi-mugi putra putri anjeunna didamel ku Allah dzurriyyatan thayyibah. Amin. Akhina Al Mukarram Kiai Romi anu ku kaula dipika hormat, para kiai nu sanesna urang daroakeun marugia sehat badan zahir batin panjang umur anu barokah. Tidak lupa Bapak Kepala Desa anu geus 2 kali ngariung 2 kali dahar jeung kula. Nutur-nutur deui bae bari. Dahar deui bae sana geus ieu. Moga-moga ieu lurah panjang umur. Urang paeh kabehan nyana hirup sorangan beureum. Atuh dewe dina kalurahan saha eta rah. Moga-moga putra-putrina ku Allah sing didamel putra-putrina anu saleh. Para santriyin wa santriyat rahimakumullah, waktos ibu tos wengi ayeuna teh tos jam 2 kurang sajam satengah, berarti setengah 12. Kaum muslimin wal muslimat, lamun urang nyaritakeun maulid pasti hubunganna jeung Kangjeng Nabi. Sabab sakolong dunia eueuh hiji jalma manusia nu diperingati kelahiranna. Di Yaman aya makom Nabiullah Hud, itu diperingati hari wafatna. Urang sok ngadenge haul Syekh Abdul Qadir Al Jilani, itu peringatan wafatna. Urang sok ngadenge haul Syekh Nawawi Tanara, itu peringatan wafatna. Sok ngadenge haul Sultan Banten, itu peringatan wafatna. Teu aya deui sakolong dunia manusia nu diperingati kelahiranana mung ukur hiji manusia. Junjunan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad. Kunaon kitu Rasul diperingati kelahiranana? Margi Rasul mah can dilahirkeun ka alam dunia namina tos masyhur. Maka dina peuting ieu urang memperingati kelahiranana. Naon tujuanana? Nu kahiji tasyakur ka Allah, alhamdulillah. Yen Allah geus ngutus Kangjeng Nabi, bahkan alhamdulillah urang dijadikeun umatna. Nya naon kauntunganna kitu kiai jadi umat Nabi? Miliaran kauntungan. Nabi Musa andai kata mun titah milih, tukang sound efek naleutikeun, efek. Nabi Musa lamun titah milih, cek Gusti Allah Musa mending jadi umat Muhammad mending jadi Rasul, maka Nabi Musa pasti milih mending jadi umat Muhammad. Sagede Nabi Musa hayangan jadi umat Kangjeng Nabi, kunaon ieu urang geus jadi umat Kangjeng Nabi kudarareug buararan nararak. Masya Allah, maka lamun andai kata cenah hadirin kudu ka surga kudu ku amal ibadah urang, waduh tersanggup. Naon sebabna? Dulur,
ulah aja boroning jalma nu barodo sakade santrina jeung kiaina jeung ustadna beulana waduh asana jang jauheun naon sababna urang mah ibadahna acak-acakan tiap poe nyieun dosa hudang hees nyieun ndok hees nyieun ndok ngaji nyieun eger ngaji nyieun balik ngaji nyieun hoi ira ibadahna teh eta di dieu dosa di ditu dosa hadirin mantak namun ka surga kudu ku amal ibadah ampun teu sanggup para hadirin wal hadirat. Nah sebab salatna urang mah acak-acakan bener gitu ya Allah eta salat urang pan Bu ya Allah ibu-ibu salat di imah tema jalan-jalan bener sok ayeuna jawab nu jujur ku ibu-ibu meme salat moekeun pakaian tengah-tengah salat hujan jawab nu jujur inget ka pakaian inget ka salat eta geuning tatangga haji karama model gitu usolli fardhul maghribi usolli fardhul zuhri Allahu akbar buar hujan wah aing mah teu jadi ondangan beus baju aing mah makanya kita baju andelan ingat ka salat ingat ka pakaian eta kos kitu ibadah salat ngasupkeun ka surga jauh amat Allahu akbar inna sholati wa nusuki wa sarimi wa kopi terus ulah kitu cenah kiai jaka me geleleutikan sok ngaji ka baji karma ka Ustad Romi ka baji sadeli kami sok ngaji leleutikan ka kiai Sopa ye atuh kami geleleutikan dididik kita belajar khusyuk jak ulah alhamdulillah leleutikan bisa khusyuk cek urang dieu jaka mah alhamdulillah ku khusyuk-khusyukna salat zuhur kuat 6 rakaat eta mah lain khusyuk jelema linglung loba teuing nyokotan Bang Emok. Nah sia sisirian ki ayahnya menyokot ayahnya eta mun ayangnya batur jur babatingan nu kitu ngaranna pamajikan teu daek syukur ka Allah teu daek syukur ka pangeran dangukan ku ibu moga-moga beres muludan kabayar hutangna eureun sia nyokot Bang Emokna jurig salah kita nyaho-nyaho kita bayaran hutang ku pamajikan tungtungna pasea durder salakin muabok pamajikan dicarakan muarah balikan ka salakin akhirnya berantakan rumah tangga menjadi korban anak benar nah melototan aing padahal Rasul geus ngadoa ulah sieun teu gablek duit ulah sieun teu nyatu. Ya jelema nu diperingati ku urang tanggung jawab dunia akhirat. Urang boga mobil kuari, urang boga duit kuari, urang boga sawah kuari, urang boga tanah kuari, itu ikut campur doa Kangjeng Rasul baheula. Kangjeng Rasul ngadoa di Masjid Ijabah, tu ajapan di aya. Mana ajapan dina? Eta Kangjeng Rasul ngadoa di Masjid Ijabah tilu doa Rasul ibu supaya tambah keyakinan anu dua diijabah ku Allah nu hiji henteu mana di antarana doa Rasul nu diijabah ku Allah cek Kangjeng Rasul ya Allah Gusti ulah mere siksaan ka umat abdi ulah mere azab ulah mere cobaan ka umat abdi sehingga umat abdi maut sampai kelaparan moal aya umat Rasul nu paeh sampai kalaparan apa kata Allah Muhammad doa nu ieu ku aing diijabah moal aya umat anjeun anu sampai paeh kalaparan moal cek Allah sanajan haloda 7 bulan moal teu ditanggung kusaha ku Gusti Allah menang saha menang ngadoa nabi ngabelan saha ngabelan beungeut nu karieu duguh teh kurang kumaha nabi tanggung jawab tuh di dunia ku karunyana ka umat Rasulullah hadirin wal hadirat Gusti ulah sampai umat abdi paeh kalaparan sampai tidak harteu nginum moal umat Rasul sampai kalaparan Masya Allah kadenge mata keeta nyumbang mulu dan nu gualaleun
marah nyumbang muludan saya imah besek dua enak imah ngadengeun. Ya Allah, ai rizkina di daharan meunang ngadoakeun Kangjeng Rasul. Urang boga imah meunang doa Rasul eta teh. Boga mobil, boga duit meunang doa Rasul. Ya Allah Rabbana Karim pohara para hadirin wal hadirat. Nah iya. Doa nu kadua teu diijabah ku Allah. Cek Rasul, Gusti, moga-moga Gusti umat abdi jeung umat abdi ulah aya percekcokan. Selalu bersatu. Nah, cek Allah Muhammad nu ieu mah ku aing moal diijabah. Tetep umat anjeun jeung umat anjeun akan selalu beda pendapat. Ulah jauh-jauh di pamajikan jeung salaki di imah. Eta ieu bapak sia mah kolot-kolot teu geblek polo. Cek pamajikan, mata imah sarik seuk ka bapak sia. Naon nya mau man. Aduh, pan gitu. Salaki hayang kieu, pamajikan hayang kitu. Eta ieu bapak sia mah teu geblek polo, kolot-kolot, tak ieu aing paling teu cocok ka ibu-ibu ngomong kitu ka salaki. Bapak sia mah teu geblek polo, kolot-kolot, naon teteh ngora. Doang pang peungkeurna bae. Pugu teteh geus peot. Ya Allah, para hadirin wal hadirat. Moal akur aya bentrok bae paham. Nek muludan aya bae selisih pendapat. Saeutik mah lantaran teu diijabah doa Nabi nu ieu mah. Wallah. Para hadirin, tetep umat Rasul bakal aya berbeda pendapat. Nu ieu mah sini ke nasab, nu ieu pecek nu ieu boro-boro nasab aing nasib ge puyeng. Bener gitu. Atuh ho. Taya ya Bu ya. Euy, geus urang syukuran bae ka Allah. Alhamdulillah. Ya Allah, ibu kudu syukur ka salaki. Ibu kudu syukur bae ka salaki. Salaki ibu ya Allah ya Rabbi alhamdulillah Pak. Mama mah boga salaki bapak sakit alhamdulillah. Masya Allah, bapak ieu pagaweanana ngaduk bangunan ya Allah, gajina sabula sapoe saja 120.000 tapi mama mah syukur alhamdulillah sakit mah urang dahar henteu men. Geus nu kitu nu penting mah Bu awak cag. Ya Allah, ari awak cager menyatu jeung cukut ngeunah. Ai kitu si antanan lain cukut. Daun dangdut lain cukut kota alapatan be Jawa. Awak cager dahar jeung jaat, dahar jeung masyaallah jeung leun cakot karau-karau. Betul apa tidak? Ya Allah, aki-aki neuleuin cuna ngakan leun cakot ngarau-karau ka bitaeun aki-aki. Mangkane nguntuna hiji deui. Atau pulsa kuat di ome untuk ngoles peler leunca mah ngoleset ka dieu ngoleset ka itu yuh di ome bari cek aki-aki ai sia ngalawan si tunggal moal mah sia didobek ku si tunggal tungtuna ngoleset lot be katelak hi nu penting mah awak cag dahar jeung sangrai uyah ari awak cager mah eta kiai aji karema dahar jeung sangrai uyah dipuruluk ku daging atuh ngeunah. Nah salah kula ngomong. Tapi urang lamun awak kering, ya Allah nyatu jeung paria atuh pahit. Bener gitu? Enggak syukuran bae. Alhamdulillah Gusti, abdi masaki mah ya Allah boga salaki. Nuhun Pak Mama masaki boga salaki Bapak masyaallah Mama mah ridho ikhlas dunia akhirat tokoh di akhirat nanti. Ari eta cenah Bapak masyaallah atuh digaji sakieu mah alhamdulillah urang dahar henteu men. Imah sakieu mah teu kabocor. Boga kamar, boga imah 2 kamar, kamar ka hiji urang, kamar kadua anak 18. Buat ngajajar alamat untuk Bandung buat dientep di kamar. Alhamdulillah deuleu mama kori kereuneuh deui. Kalau deuleu tetangga urang mah gajina sabulan 200 juta. Ya, balikna satahun sakali. Taju kori anakna hiji bae teu nambah-nambah. Tapi mama jeung bapak ya Allah unggal poe panggih jios di reuneuh deui. Nuhun Gusti masyaallah alhamdulillah sakigi mama masyaallah bae alhamdulillah boga bareto mama embung ka bapak. Embung atuh sabab geuneuk si neuleuh bapak cenah. Tapi ai kuari embung ditinggalkeun masyaallah mata ki mama marida leus teuing cenah bapak. Ari eta cenah bapak hideung punduk doang punduk kebo. Geus teuing mama marida nuhun Gusti abdi boga salaki hideung wios Gusti hideung mah angel ka blok.
Kamari letak nangglek bagi 2 cm tekan nyahoan ya Allah. Laju Gusti eta salaki abdi hideung masyaallah nya masyaallah. Terus deui Gusti, ya Allah loba barayana ngareneng jembatan kaung doang di kakak. Bahkan kamari mah bekas sieu ku mobil sampah jaduang pajak plastik jah hideung ieu. Laju eta salaki abdi mamantos maneh nyaho kulit hideung make baju hideung make peci putih pandoang tai cak-cak. Laju eta ku anakna dibelikeun cenah baju beureum da eta dipake meureun karunya. Ya Allah, salaki hideung make baju beureum doang kulit tangkil. Di deleuti jauh doang kompor kahuruan gitu. Ya Allah, alhamdulillah Gusti Abdi. Ya Allah kuasilana hideung eta salaki. Ya Allah kamari bage ngariung kanu abaji karma nyokot berkat 12 teu nyahoan dah hideung ieu. Wios Gusti. Dodol tenjog hideung mah leut. Ini syukuran bae boga salaki hid. Ya Allah, Rabbana Karim. Atuh bapak ke syukuran bae boga pamajikan cerewet. Nuhun Gusti pamajikan di cerewet geuna henteu kudu meuli radio lah. Masyaallah, bahkan alhamdulillah wasilah pamajikan cerewet atuh kotok teu betaheun di imah. Atuh bersih utawi kotokan. Mantap ke cirikeun tah lamun imah na utawi kotokan cerewet dan boga imah. Ayo kotok teu betaheun. Cek kotok urang ulin yuk ka imah eta keur muludan imah eta mah cenah loba kejo, loba remeh. Beuh teu sabup ai kembali geger riung cenah di imah eta. Sampai katorek cek kotok ceuli ai. Makanya dokter THT pan kotok mah. Tuh, euy. Ngeunah pan aya syukur maka Gusti Allah engkena la azidannakum bakal ku Gusti Allah ditambah ka nikmat. Makanya ibu jangan jadi istri bensin dong. Jadilah ibu istri pendingin, saudara. Pasti. Tuh. Wah ya asal pamajikan anu bensin. Kumaha pamajikan eta ya pamajikan pendingin. Begitu salaki. Pak enggeus, Masya Allah, mama mah sedih ngeuleuh bapak. Ya Allah turun ieu suku ungkah sore neangan duit kuat teu dohor teu asar atuh nanaonan Pak. Enggeus, penting mama masaknya ge ridho ikhlas. Wios, Pak nu penting masaknya ge alhamdulillah katerima nu penting bapak bisa ngaji da kaburu salat. Yang naon bapak neangan duit kuat amprekan kuat teu dohor teu asar. Mama teu ridho embung, Pak embung. Ya Allah, sakit ge mama ikhlas cukup, nu penting mama cager, bapak cager. Ya Allah, Rabbana Karim. Aya di dieu eta Kiai Haji Karma awewe nu kitu aya. Aya eueuh Pak jawab. Aing mah moal percaya ka ibu, bener percaya ka lalaki bae ya. Ulah sian-sian Pak, aya eueuh. Hebat. Sarua dipanegelang ge eueuh. Coba gitu sekali-kali. Ya Allah, Rabbana Karim. Ya makal jadi pemajikan bensin. Mana-mana duit kuari. Tanya aja. Biasanya ke 120.000. Iya kemana 20? Pakai meli rokok. Eta bapak siang ngarokok bae ngarokok. Ya Allah ya Robbi ngarokok deui. Eta ngarokok alabatan kareta. Tuh salakina mabok di kitu kana junah mah. Kunaon sia cenah ngabalikeun ka aing doang kuat doang kareta atuh ngabulak bae ngarokok. Ye doang kareta kumaha? Ye Jakarta mah mundek eureun lalauna jegret. Pan aing mah mundek eureun dicecer sia ku aing non teu karasa cenah. Oh, tidak sudah perpanjang ya masalah. Enggak sakitu belana. Orang jadah doang. Mata ibu lamun salaki ibu ngarokok dicari moal ngadenge sia eta mah moal aki-aki dah 85 tahun keh batuk ngarokok mah terus diperiksa ke dokter bapak ngerokok melulu dari umur berapa tahun bapak ngerokok di umur 15 cenah dok kuari umur berapa tahun 83 geus berapa tahun ngerokok atuh hitung bae ku sia jadi bapak ngerokok terus. Emang tidak takut mati cek dokter atau tidak Pak emang kunaon atau aya korek paeh rokona sanget deui kitu ieu mahirah aki-aki mas ya mantap ibu lamun eta salaki ngan ulah dicarek cenah ulah
Ulah antum bikin mati. Hei, hei, hei. Ya Allah, Pak, hirup mah kudu mikir. Dala batu-batu, dala. Cuk salah kita aduh lah poin ya. Ayo teu buta teu naon. Dala si itu mah rumah tangga karak 2 tahun, motor 2, warung meni gede. Kamari ge pengajian di nu Baji Karma eta emasna geulana 1,5 meter. Anting segede ban mobil truk. Ya Allah kongkorong meni kuat 1 kilo sampai ka bongkok leumpang. Aing tiba heula pepelik kumaha ku kelong ina ceuli ti bapak aing eueuh ti dewek mah eueuh mata aing mendadak aduh kawin jeung bapak sia doang aing mah sabenerna mah aing teh beueuh teh aing mah doang dipelet ih kemamahana teh jelema ulah congat cengir Rodiah aya teh Rodiah di dia aya si Ana aya teh Masito teh Oda sagala Icot Kokom, Ningsih, Yuyun, Ici, Titin, Tuti. Komplit amat ya Kiai Karma ya orang dia ya. Bu Pak, jadilah istri pendingin. Jangan jadi istri beng. Aku kebajikan sah gitu ya. Aneh. Tak ya Kiai Haji Karma yang ngaji geus penting mah ya. Ndek diajak ngaji serius mun teu molor. Diajak ieu pan edan kabeh. Terus kan ya. Atuh jajan naon karek mulai. Geus urang teh ngayakeun mulu dan hadirin wal hadirat urang tujuan anu pertama syukur ka Allah Subhanahu syukur jeung atuh jeung bunga pala hadirin mata ketika datang bulan Maulid jelema sadunya atoh kabeh pan Gusti Allah na Quran qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Bener jangan sesimnya, itu seetik lah nyontoh manehna tadi seetik. Kul ucapkan ku anjeun wallahu alam bimuradi ya Muhammad ya asrafal khalqi bi fadlillah dengan fadlnya Allah wa bi rahmatihi dan dengan rahmatnya Allah. Fabidzalika maka dengan sebab rahmat dan fadl Allah falyafrahu maka anjeun kabehan kudu bararung. Kudu bergembir, kudu ararat. Mana rahmat Allah nu paling gede? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ieu irtibat ayatna. Rahmat Allah nu paling gede eueuh deui kecuali dilahirkeunana Kangjeng Nabi Muhammad. Ya Allah, bahkan alhamdulillah urang dijadikan umat Kangjeng Rabbana Karim mata kara atau kabeh kiai atau santri ibu-ibu bapak-bapak pajabat palurah atau ngobrol jeung kula nah kumaha ngariung tapi kiai cenah tilok nyamuk terus ngakan berangkat sampai ka beueulan kula cenah di ararato kabeh bulan mulun ya Allah ya Rabbi dulu padagang balon jadi kan budak leutik di kamar keur beurang keneh dulu tuh pedagang es dulu pedagang naon pedagang cilok pedagang itu tuh nang ngaranna milor pedagang baso hei pedagang cilok pedagang milor pedagang baso mun memang aku cinta ka Nabi ieu beres acara nya sakeneh mun ngaku cinta ka Nabi gratiskan dong. Wajar, betul apa tidak? Sabulan mulu dagang bakso, dagang cilok, atau sekali-kali mengaku cinta karena gratiskan dong. Demi cintaku padamu ya Rasul, saya bakso aku gratiskan. Tukang bakso jeung tukang cilor jeung tukang milor, lamun memang gratiskan dagangan anak, insya Allah siap bakal ke surga jaga asup jeung gurobak asup di kita. Terpercaya paeh sia teh heula, urang teh beja anak aing bisa pajar bohong mah.
Waduh, jadi tukang bakso modar aing modal kieu. Ya Allah, para hadirin, eta kabeh ararahan tatangkalan, babatuan, ya Allah bubuahan, atoh dulur. Bahkan di bulan mulut mah berkah. Ya Allah, segala karumplit araraya di bulan mulut beda, betul apa tidak? Deuleuh ge usuman deuleuh. Mana jeruk, mana anggur, mana salak, mana tadi ge? Mana tadi ge? Mana awah di dia mah di dia itu aya geus tadi. Tidak lah. Udah bilang aku koing salak di bawah biar koing ceramah baranghakan. Ya Allah, para hadirin wal hadirin bararungah kabeh eta kula be abaji karma etanya. Abaji kasepuan. Eta kiai. Ya. Eta kula memeh bulan mulut 5 poe di ka bulan mulut kula kaseran sok meuli samping. Ya Allah, ingat karena keterangan Imam Ma'ruf Qarhi. Ya, iya nyen kieu. Ai kitu naon ieu teh gede ganjaranana nyen podium jeung muludan. Woi Mang Santri, anu ngarias ieu bakal jadi saksi di poe kiamat. Aku jeung keterangan Imam Ma'ruf Qarhi. Kula kami ceramah kan itu kacayur. Etas 12 RT, podiumnya dilombakeun kabeh. Ya Allah, para hadirin, meuni mewah. Kula nu ke-11 kamari ceramah di dinya. Geus lalu loyok bapak-bapak nage unggal puting jeung ngariung bae. Atuh 12 RT aja. Eta panggungna aya nu beak 30 juta, aya nu beak 50 juta. Tapi lamun urang berangkat ke negara Maroko ngayakeun muludan panggungna bae kot aya nu beak 5 miliar. Masya Allah. Deuleuh ieu tah riasan ieu bakal jadi saksi. Asup kana keterangan Imam Ma'ruf. Cek Imam Ma'ruf kieu. Man hayya'a ta'aman wa jamma'a ikhwanan li ajli qiraati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Nah, wa auqada sirojan. Ieu ngaranna auqada sirojan. Ngahias tempat pernik make lampu. Iya auqada sirojan ieu. Tak iya. Wa auqada sirojan. Terus kadituna wa tabakhara laju lamun keur marhaba nyeungeut buhur anu seungit teh wayah haseupan. Loba camuk sia bapekis batur. Wa tabakhara nah itu nage. Wa tabakhara masyaallah. Kadituna wa ta'attara make sesengitan rah mun dek hadir buludan kudu sareungit rah ulah baroja pate. Eta wa ta'attara kadituna wala bisa jadidan mun hendak muludan rah make baju nu anyar mantap kula mah setiap nek ceramah mulud ieu jubah anyar atuh kamari lain deui peci anyar sorban anyar kabeh ge tujuanana takdiman li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kumaha cek Imam Ma'ruf Al-Qarhi hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Jaga bakal digiring di poe kiamat jeung rombongan para anbiya wal mursalin. Ulah amin siapa jatuh anyar teu naon. Kumaha amin. Ugut can lunas baju nabi eueuh masana. Mata mun dek hadir muludan ngagagah. Tujuanana lain hayang berkah. Wah ini gagah lah cenah ibu make udung-udung sagede ban Vespa. Waduh make ieu mah kitu. Horeng hayang berkah tujuanana. Lain kitu. Eta cek Imam Ma'ruf Qarhi. Wala bisa jadidan. Make baju nu anyar. Masyaallah anyar mun namanya lain iklan. Wah anyar. Khususnya ibu murah ramjadah doang. Tadi ngaman sagitnya. Masya Allah marah ya asana ieu jubah ieu teh tak 4 juta. Sorban ieu lah 3 juta 7 tah. Peci 1 juta 8. Laju sendal eta tadi hari teh 1,5 juta 9,5. Iya ya nanti ada jam tangan anyar ya 2,5 juta deui. Ya 12 juta tah. Atuh laju naon deui eta ke
Cincinnya marah 10 juta, jadi 22 juta. Daging kula pati-pati haram jadah doang. Atuh teu sakitu kira atuh setengah-setengahna dewek mantuan haram jadah doang. Lamun lurah mantuan kira-kira 10 juta, masyaallah jeung ka kiai surga eta lurah jaga ka surga pangheulana. Ulah amin teu sakitu mah. Aduh. Teruskan ya. Ya Allah, para hadirin wal hadirat. Ya. Urang teh tasakur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga bapak-bapak, ibu-ibu ieu ngayakeun muludan ku pohara ganjarana ku guod. Bahkan hadirin cek Imam Jalaluddin As-Suyuti, ma min muslimin tepati-pati ayah hiji jalma muslim qara'a fi baitihi maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam, laju maca maulid nabi, katakan geus muludan be di imahna atawa di masjidna atawa di kampungna, illa rafa'allahu al-qahta, terkecuali eta ahli kampung bakal diangkat ku Allah tina penyakit paila atawa balang sak. Lamun eta ahli kampung sok muludan maka eta kampung hirupna moal balang moal sengsar. Hayang ieu barokah jeung rezeki gedekeun muludan. Adenge haram jadah doang. Al-Qahta, sedangkan ieu kuari Pak Bu aya keistimewaan. Ieu kuari coba nu panen gagal bener lantaran halud. Ya Allah, beas mararah, bumbu mararah. Ya Allah, tapi muludan di mana-mana eueuh nu kurang. Bahkan beu tadi cek Kiai Karma Hampura cenah kanu teu kabagian berkat. Atuh moal kabagian Kiai, salakina diondang majikanna ngilu. Anak 12 dibawa kabeh, jaminan tuh 24. Incu 17. Atuh saimah pot menang aya berkat 22. Atuh rengse eta mah kumaha ge. Bahkan kuari mah Pak Bu punten mararajo tuh, urang ulah eleh urang kopo rah. Urang kopo tuh kuari, urang kopo cikande kuari mah raju muludan. Ya Allah ya Robbi, eta berkatna Bu bakul kabeh. Nek ustad, nek lurah, nek pejabat, nek kiai, nek saha bae nu cacah nu menak tukang ojek, kabeh bakul rata bakakak hiji. Lamun nu hadir aya 3.000 bakul. Di pohara tuh deuleu pala hadirat. Masyaallah pot pohara. Eta jelema lalempang 2 kilo nu 3 kilo karena di lembur ieu. Masyaallah pala hadir pot teu dibawa eta berkat, ja kaget. Hiji mah dideuleukeun, ceuk panitia, "Man, berkat mama." Gitu. Ye, di dieu mah kompak. Ya Allah. Eta pot beres ngadoa, beres ngeusan dipanggul bae eta Kiai. Kumanehna tuh langsung ngigri balik leumpang 3 kilo dupal awang ceker. Mah, dalah ya geura hudang berkat. Dalah kuari mah. Ya Allah lembur eta bakul. Dalah berkat Bapak. Dalah bakakak bandeng dalah. Cek pamajikan ulah dalah motor di mana motor? Ai motor tinggal lo di dieu. Ku atoh-atohna. Astagfirullah. Wah tu balik deui manehna. Nantekeun motor eta bajikan mah eta ditu 3 kilo lempang manehna. Panitia ku kerowokan, motor saha ieu motor beat. Eueuh plat nomeran, spakbor beulah. Orang eta. Ya Allah. Hit. Kuat pohara itu. Hei. Mata kelamun muludan nu gua laled. Bener. Ya Allah pala hadirin wal hadirat ieu lebah deui. Ku pohara ieu jalan muludan ibu ku pohar. Ya Allah, bahkan hadirin sadaya, eta hiji tak moal paila, bakal ku gedena ganjaran mulud. Hartos dah. Hartos. Nah iya, hiji tak al-qahta. Nu kadua lamun eta ahli kampung ahli imah sok aya kemudan wal waba illa rafa'allahu al waba.
lamun eta ahli kampung eta imah sok ayekeun munudan maka pangeusi imana ku Allah bakal dibere cager. Amin. Moal kata rajang penyakit stroke. Amin sia kitu. Amin. Moal kata rajang kencing manis. Amin. Moal kata rajang kencing pahit. Moal kata rajang paru-paru. Moal kata rajang penyakit jantung. Moal kata rajang penyakit salesma. Bakal calager eta imah. Bahkan moal kata rajang penyakit darah tinggi. Ya Allah, ibu aya di dia nu geuring penyakit darah tinggi aya. Sabenerna mah eta penyakit darah tinggi babari ubarna lurah mah geus naon tadi bejaan. Ting lah cicing merah. Penyakit darah tinggi mah ibu gampang ya ubarna. Cukup ibu rek bobo papatah kolot baheula. Mun baheula mah sok minyak kalapa, baheula mah kolot mamana sok aya minyak kalapa bener. Minyak letik teh ya. Tah urang kuari jarang. Minyak zaitun meuli nu original anu tiasa dileueut. Pan aya zaitun lin leueut ku ibu 2 sendok rek bobo isuk-isuk hudang hees inum 2 sendok insyaallah darah tinggi moal kumat darah moal naik sabab leueur. Teu bisa naik pokoknya sodan beta. Ibu-ibu kot kieu bener ternyata akan tak bisa katipu. Atau naik nak kumaha batur jaleur kalau suudun. Cek darah teu sanggup aing gitu. Nanti moal tinggi-tinggi darah. Nanti teu bisa naik. Susirian bae. Lamun penyakit emah gampang, Bu. Rah. Lurah boga penyakit emah teu. Eta gampang ubarna. Eta daun cawut teh dibubui di rah. Daun cawut dibubut, amparkeun, asian kuliwet. Beres. Da banyak mah hayang nyatu mun teu lapar. Terus al-wabah, al-qahta wal wabah. Nu katilu eta lembur wal ghirqa wal gharqa, moal kata rajang banjir. Amin gitu sia. Amin. Dikeum meureun ku pangeran. Wal khirqa moal kahuruan. Amin. Ya Allah, bahkan hadirin lamun ngayakeun munudan kaditu wal khirqa wal gharqa wal baliyati wal afat moal diturunan pancabah. Ya Allah, moal aya gem anu nimbulkeun jiu. Eta lini kamari masyaallah. Aya gempa urang bulan-bulan kamari pan ya Allah. Eta keur aya ka 4 bulan gempa. Ya Allah, karak sakitu doang. Allah kawasa nggak nyieun hambana dzikir sadunia lah. Digerakkan kalau seketik mah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muji kabeh. Bener? Ya Allah, pamuda keur gapleh. La ilaha illallah, la ilaha. Duduk bae double gede bakal keluar. Tolol geus eta. Eta kuat kulang anclok abajikar mah keluar ke ini. Ulang bae. La ilaha illallah atuh sia ulang ge. Atuh pamajikan kula keluar, korek anak mah di jero. Coba majikan abe anak balik deh ke yang mana kajar orang nyokot anak di ais bae bukan anak rek angel di ais karak sakit itu Allah atau kau mengke kiamat para hadirin. Masya Allah para jamaah sadaya karak sakit itu doang ya Allah eta kula kudu nganjleng di pamajikan nah cenah kiai sieun atuh lain cari selamat dong daripada yang ketiga kenteng Duh, kepulangan celok keluar. Ya Allah, Rabbana Karim, ibu-ibu keur ngising, ya Allah di WC. Wat muji la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wat digunti mah cepet. Ya Allah, Rabbana Karim, kuat sampai peuting teu ngisang. Ya Allah, barang salah kina teh hayang mah coba-coba tariri cek pamajikan apa? Cek kolot baheula ge lamun aya lini eta salah ke jeung pamajikan ulah sok berhubungan badan, ulah sok jima, ulah sok mesmeo. Ulah eta mun aya lini lantaran engke cenah bisi netes cimanina engke eta anak namun jadi lilinian kikian bae tah. Mending mun jadi tukang marawis ngaduang sia ieu. Nepakan terbang bagus kikian bae. Coba eta lamun jadi tukang eta tukang tandur pada eta pare teu nancep-nancep eta kikian bae.
Gimana orang paling terkini pakai terbang doang nih DJ nak kena ini kabeh doang nih. Ya Allah, Rabbana Karim. Heh, lamun jalma tukang muludan, masyarakat tak bakal selamat. Bakal gak dituna. Cenah gerah, lamun tukang muludan mual wal bugdo, mual aya siling ben, mual aya pamarah mar. Mual. Ya Allah, coba termuludan marah saya tadi saya ke pamarahan. Gek menu kepanggil. Assalamualaikum. Kagak pada tutup eta. Akhirnya salaman bae pan lumayan eta. Teu kaciri euy cenah geus akur keur masa salaman tuh. Bener teu? Wal bugdo kadituna wal hasad moal aya sering hasud hatena. Lantaran hadir di mulut wa aina su. Lamun eta ahli kampung sok ngayakeun muludan cek Imam Jalaluddin moal aya kelakuan goreng di eta kampung. Diraksa tina zina, tina riba. Amin gitu. Tina judi, tina kalakuan tibalaler eta ahli kampung. Masya Allah. Bahkan eta jelema bakal selamat. Moal kagereng motor. Amin sia kitu. Pacarna meureun. Moal katingan kalapa. Ini pacar teu nyeri bener katingan kalapa. Moal kajempet lawang. Yo bakal salam. Da cenah eta kiai bisa bae. Kunaon batatangga kami cenah kamari geus muludan ongko nya tak kasenggol motor. Cenah bakal aman ongko. Oh, tanya beraduit nyumbang mah. Iya. Mun hayang aman, hayang salamet, hayang sentosa, hayang jembar rezeki, hayang sarehat, beraduit kitu kiai nyumbang nak dengekeun ku ibu dengekeun bawa balik ka imah, bawa bal. Sing sabae jalmana anu nyumbangkeun hartana kana muludan sadirham. Sabaraha cenah? Ari sadirham beraduit kiai, sadirham eta 4 gram emas. Emas sagramna 950.000 kali 4 3.800.000. Lamun jelema nyumbangkeun saurang kana muludan 3.800.000 bakal aman hirupna satauneun. Tumantak teu amin jatuh sakitu ye nyumbangna. Cicing bae jeung 50.000. Mantak eta kamari nuka senggol motor teh beraduit nyumbangna meureun bae ngan 50.000. Untung saya teka geleng beuteung sil badinya. Eta ge kasenggol keneh ku motor. Mantak ulah hook yang muludak ulah hook. Kartos. Karti. Ya Allah, bahkan kadituna hadirin wal hasad moal aya siling hasud jeung tatangga jeung barai. Bahkan cenah ge wal lusus eta kampung moal kadatangan pamaling, moal kadatangan garong, moal. Lamun eta lembur tukang ngayakeun mulut. Tadi sabaraha syarat nyumbangna? Tilu nyuna nanakan. Ngirung pada sakitu marah. Ai aman hayang ai nyumbang 50.000. Kudu sabaraha cenah Bu? Sadirham eta sabaraha? 4 gram. Nah, pada tadi nageula dina leungeun nu koneng aya keneh. Aku cinta ka Nabi, bading torek. Hei. Tuh deh eta kiai bener teh eta man bisi mamang ieu pajarkeun Imam Jalaluddin bohong. Buktikeun. Penting ieu, motor teh di luar. Ulah diasupkeun bener teh bakal aman sataun moal aya paling cenah ka eta lembur. Aya buktikan. Lamun berarti eta bohong wali, sok buktikan. Hadirin yakin dengan keyakinan nyumbang sakitu insyaallah hadirin wal hadirat bakal aman. Tandaan motor kode ulah diasupan kode ulah tertib duluan. Kumaha kiai lamun esuk-esuk langit nasib teh mangarana. Atuh ulah nyalakeun aing rah. Atuh sambisan itu bisa ngelawan kana nasib. Pohara amat ieu mudah pohar. Ganjaran kubut. Bahkan cekim Syekh Nawawi Tanara pada ulama urang ngomong kira sajalma nu ngahadiran muludan naon nu digeurenteskeun dina hate ku Allah bakal dikabul. Mantap ulama tadi geus di imah niat. Ya Allah Gusti abdi bade undangan ka Balaraja 2 tempat. Hiji kapila 2 kanu ya rancang pribados ka hiji karma. Ya Allah aji abdi sejak takzim ka Rasulullah, nu kadua silaturahmi, nu katilu abdi
hayang hasil maksud, hayang manfaat ilmu abdi, panjang umur barokah, jeung rezeki barokah, anak hayang saleh terus salehah. Gerak wari, ibu hayang naon cek Nawawi, lamun ngahadiran muludan bakal dikabul ku Allah. Amin. Gerak cukup hate ibu bae anu gumeretes, hate bapak bae cukup. Allah anu uninga, sok cukup hate urang. Hayang anu ya Allah cek ibu-ibu ya hutang ya Allah. Hutang ya Allah. Salah kita usaha ya Allah, ngaringkuk segala mak buruk ya Allah Gusti. Allah Gusti berkah mudah ya Allah bayar hutang ya Allah Gusti ya Allah. Salaki abdi ya Allah dikudegeul momen lalayangan bagi sekolot ya Allah. Oh Gusti. Salaki momen lalayangan eta jeung anak salayan deh ya Allah, anak rau nyeklan mana nu tarik ya Allah. Tarik lalayanganna, tarik cengeng petengna. Waduh, ketika ditarik merosot samping kaluhurkeun ku bapana. Ngaluhuran deui porosot taekeun deui, ngaluhuran deui bu sampai luhur deuleu ceng samping ngaluhuran sakieu. Cek anakna, bah peteng nu ieu nu harus mah ieu. Kuat sawarana kuplak-aplok wae deui bah cenah. Bahkan lalayangan nu ieu bah beuh deuleu buluna ge rarawis harideung melulu bah cenah. Aya di dieu kolot-kolot komen lang layangan aya. Tegablek polo, tegablek ka isin kolot-kolot model kit. Ayo sia. Muntah masa gede kieu. Ini lantas beh maca salau. Cuma didelekeun kieu kieu. Tengah gede ceng cek anak eta pak peteng nu gede mata itu aja ngomean raya ku ato-atona ku teu make calana deui samping mi dikieukeun teu pas sehat kieu deui mah sakit deui pal bakal luhuran teu karasa ieu ngaluhur ka deui ih sakarak harti meureun Bo, mementa ya Allah Gusti. Salaki degeul nguseup bae ya Allah. Nguseup deui ya Allah. Berkah mulu dan muga-muga eta jejer useup sing potong ya Allah. Aju eta kendurna benang sing pegat ya Allah Gusti. Abdi kupu yang unggal peuting nguseup bae berangkat asar balik subuh ya Allah. Mending mun bebenangan ya Allah, meureun bebenangan ya Allah. Rokok mah eta rokok MK, rokok Bose teh pot. Tilu bungkus ya Allah satu di rokok cengkeh ya Allah. Mau jerami. Masyaallah, Gusti berkah mulu dan muga-muga sing irina salah kedue musibna ya Allah. Lamun di Jawa Tengah aya Sunan Kalijaga ya Allah. Salah ki abdi mah Sunan Jaga Kali ya Allah. Terus. Eta hayang naon ya. Lamun pejabat rah. Hayang naon coba lurah. Cukup. Hai. Iya hayang naon. Ayo pemuda heuy. Pemuda heuy. Mang santri aya santri. Ya Allah Gusti, abdi mah hayang basen ilmu anu manfaat ya Allah, berkah muludan ya Allah. Nah hate orang ngomong kuari ulah aminan tepuguh. Menta sorangan kudu kuaing kene hebe dipentakeun harem jadah doang. Beureum menta ka Allah, menta ilmu man. Ha. Lamun pemuda heuy. Ya Allah, hayang kawin ya Allah. Ya Allah. Mun bisa masih nengsi ya Allah. Hayang ngajodoh jeung abdi ya Allah. Abdi ya Allah ngalamat 3 kali di Ciduhan bae ya Allah. Dukun mah geus biak 24 ya Allah. Tapi bahkan nu kamari meta nu 24 dukun ngomong kieu lain ieu doa nu teu manjur beungeut si anu koromod dia. Ya Allah, tapi cek ya Allah abdi berkah muludan ya. Ya Allah, abdi yakin ya Allah, sineng si bongka-bongka sing daekeun ka abdi ya Allah. Abdi mah kadang deureukeun bae ya Allah. Lamun nginum inget ka nyana kebesakan langsung ya Allah. Geus dari manjing bogo. Anjing masalah jeung abdi eta sineng si berkah muludan ya Allah. Barang esuk-esuk kling dengan WA. Assalamualaikum Kak Kemod gini. Cek sineng si. Cek si Kemod, waalaikumsalam. Mohon maaf ya, ini dengan siapa? Cek ke Kemod, Neng si Amod.
Oh neng si kok sinarieun ngawean bukan sinarieun. Ada apa ya? Atau enggak kangen aja sama mod. Boleh kita ketemuan? Boleh. Di mana ya? Di Ruyuk Caw aja. Cek si kemod ya. Mohon maaf ya neng si. Dulu kan neng si hewa maka kemod. Kok hewa? Iya sampai saking hewanya sampai nyiduhan maka kemod. Ini sekarang juga hangitnya masih kerasakan sekarang. Kenapa sekarang ini neng si mau sama Kak Kemod? Nggak tahu ya Kak Kemod. Kalau dulu saya lihat Kak Kemod kayak kadal aja cena. Iya, itu bener Kak Kemod geuneuk kayak jantung. Tapi setelah maulidan di rumah Baji Karma, itu muka Kak Kemod ruhai. Nah, cek si Kemod manjur ya muludan ya. Ya Allah, Gusti. Rah. Ya, hayang naon? Eta kula boga babaturan kula hadirin rumah tangga geus 17 tahun teu gaduh putra. Beunghar kaya raya, Masya Allah. Dunia na pohara. Eta berobat saya ke Jerman, ke Belanda hayang gaduh putra. Tapi cek kula hayu terus ulah naon? Ulah leutik hat. Beak Jawa Timur, Jawa Tengah eta cai mah geus beak 5.000 aku mah jampe kiai. Can dikersakeun gaduh put. Cek kula kieu Kiai cenah kula mah meureun nya moal dikersakeun gaduh anak meureun. Ih ulah kitu. Geura ngaraat bae. Jaga pengorak keneh. Cek dokter subur teu? Subur. Alhamdulillah. Ya Allah, geus kieu bae cek kula ka haji. Coba ka haji, pernah teu ka haji kieu? Niat ngayakeun muludan ka haji, niat hayang dibade keturunan. Encan pernah. Hayang kitu geura niat. Masjid Kebo Palima. Diondang sadesa kabeh teu aya ceramah. Haji Yasin baca rawi berjanji marhaba bagi berkat. Amplopna 100.000 sewang. Ya Allah, kiai mah 1 juta. Awa ceramah. Ya Allah, eta mah sakitu be. Menang 1,5 tahun keistimewaan ti Allah. Para hadirin, anjeunna ceurik datang ka imah kula. Nuhun kiai, syariat kiai hakikat ti Allah. Ieu kuari berkah ngayakeun muludan. Kula ku Gusti Allah dibere anak ti pamajikan nu kadua. Alhamdulillah. Akur bapak-bapak. Rahasia ndek nurutan tah. Ayo buku nanti akur kurang gitu. Hepan tadi ge hayang boga anak. Baraga sekayakeun muludan bogaan. Alhamdulillah dikabul ku Allah ti pamajikan anu. Dan haraneukeun ka kula. Anak boga anak tujuanna. Mantak ieu mulun kopar nugualaled. Kaji, setengah hiji ya. Terus. Kene jam 3. Ari kitu ieu di dieu sok sampai jam sabaraha. Hebat, urang dieu mah rajin bohong. Nu terakhir. Kunaon urang kudu muludan. Ieu nu terakhir penting. Bu, urang ieu jalmi kotor. Loba dos. Rasul jalmi berkah bersih. Kotor jeung berkah dulu. Kumaha aja gitu hati. Mun kotor jeung geus teu beres aya geus peuting ieu. Geus teu beres aya geus peuting ieu. Hai, ini dia kau jelema apa jurik jeung dia. Kayak karma dari jelema mun ngebuat jelema apa jurik ya. Sudah matang jauh Insya Allah bakalan ka surga. Amin. Rabbal. Cing Bu, urang ieu jalma kotor. Ngan ieu urang hadir kana muludan hitung-hitung daftar hadir mun sakola teu absen. Ieu teh keur ngadapkeun diri ka Kanjeng Rasul lah. Ieu muludan kieu teh hayang di aku jaga bala hadir ku Kangjeng Rasul. Ya Allah, para jamaah hadir hadirat coba eta Kangjeng Rasul bala hadirin wal hadirat. Cek Kangjeng Rasul ka Nabi Adam, wahai Adam, aya naon cenah Muhammad? Kumaha urang lamun kieu bae pan ieu kabeh anak incu anjeun? Heuh. Kumaha lamun kieu bae urang bae nu ka neraka duaan. Anak incu urang mah ditaka surga. Cek Nabi Adam teu hayang aya Muhammad. Ih ulah kitu cenah. Pada anak incu anjeun, heuh kadinya nama. Ih geura amat bener doraka. Ya Allah, Nabi Adam teu sanggupkeun. Kumaha Kangjeng Rasul? Ka Gusti Allah.
Ya Allah, abdi hayang nyuwunkeun ka Gusti. Hayang naon insyaallah Muhammad. Abdi mah Gusti mending tuker bae mun umat abdi kabeh teu ka surga, wios gadekeun awak abdi. Abdi nu ngeusi neraka cukup. Nu ngeusi neraka kaula bae. Umat kaula ulah aya sampai ka neraka. Kurang kumaha nabi ngabelan urang. Tukarkan Gusti abdi ridho. Kaula nu ngeusi neraka. Umat kaula ulah aya ka neraka saurang-urang aja. Eta Kangjeng Nabi kuat pohara amat ai umatna kudara. Nek badung keneh bae. Nek teu nurut keneh bae. Ya Allah para hadirin wal hadirat. Iyalah jaga di kiamat yudha'u lil anbiya'i manabiru minan nur yajlisuna wa yabqa minbari la ajlisu qa'iman. Para hadirin eta jaga di kiamat hadirin aya mimbar para nabi tina cahaya anu pohara mewahna. Ya Allah cek Gusti Allah ai Kangjeng ai para nabi caralik di nu sejen Haji Pandi ari Kangjeng Rasul tedaekeun ditara su Gusti Allah Muhammad kunaon anjeun teu daek di mimbar doang nabi da nu sejen. Apa jawaban Rasul? Alim Gusti abdi calik di luhur mimbar doang nabi nu sejen bisi abdi ditita ka surga. Abdi ka surga jeung nabi nu sajen. Umat abdi aya keneh nu nyelap di neraka. Moal ka surga abdi Gusti cek Rasulullah. Laju hayang naon Muhammad? Anjeun. Ya Rabbi adkhilil jannata man kana fi qalbihi khardala. Man fi qalbihi khardalatun. Gusti asupkeun bae ka surga umat abdi sanajan boga kaimanan sagede bakatul hibar sanajan sagede sirim ateun. Fayadkhuluna ta ieu nu mahal teh iman Pak. Langgeng di neraka. Ya Allah laju hayang naon deui Muhammad cek Gusti Allah adkhilil jannata man kana fi qalbihi adna syai'in asupkeun deui Gusti ka surga jalma nu boga kaimanan sanajan sagede kuman fayadkhuluna asup ka surga bisa faatihi kalawan syafaat Kangjeng Nabi. Harapan urang teh hanya sakieu doang para hadirin mun nyaritakeun bab syafaat aya 40 hadis dina bab syafaat bahkan syafaat Rasul aya 5 perkara ngan kula moal diterangkeun iraha deui bae ngan urang ieu butuh kana syafaat roh tapi urang keur muludan teh mun muludan mah hadir bae teu diondang ge kan teu diondang sabodo ja ingin muludan nabi aing gitu mungkin mesti diondang datang nih geus lingna pandahar mah meunang eta deui betul mun ditanya deui Aisyah kenal muludan ka dieu orang datang bae cek tidak bagi daftar hadir. Ayo lamun teu di majlis itu di majlis sugan ka bawa daftar. Tadi gue baik Rasulullah. Masyaallah cek Kangjeng Nabi innal jannata hurrimat 'alal anbiya'i kullihim hatta adkhulaha. Saenyana surga diharamkeun ku Allah ka nabi-nabi nu sajen wa hurrimat 'alal umami surga diharamkeun ku Allah paladeun ka umat-umat nu sajena hatta tadkhulaha ummati sehingga umat aing heula bakal ngeusi surga. Alhamdulillah. Moga-moga berkah muludan urang boga dihampura dosa, ditetepkeun iman Islam, dipanjangkeun umur anu barokah, anak sing saleh tur salehah. Oge moga-moga ieu para santri di dieu sadaya sing boga ilmu anu manfaat, kiaina sing istiqomah amin ya rabbal alamin. Kula terang setengah satu sakitu anu kapiatur Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma hadina wahdi man jama'a fi hadzal makan bi jahi sayyidi waladi adnan. Allahumma ij'alna minal mutamassikin bi syari'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam waj'alna min ahli syafa'atih waj'alna min ahli syafa'atih waj'alna min ahli syafa'atih wahsyurna ghadan fi zumratihi wa tahta liwa'ihi. Allahumma hasil maqasidana bi barakati maulidin nabi hasil maqasidana wa balligh muradana bi barakati maulidin nabi. Allahumma ij'alna wa auladana min ibadika as-salihin was-salihat bi jahi
sayyidil baraya wa bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan mubarakan wa ma haulahu wa nafi'an lana wa liman ba'dana ila yaumil qiyamah, nafi'an lana wa liman ba'dana ila yaumil qiyamah. Allahumma hadhihi darullah wa fiha ibadullah ammirha ya rabbi bijahi taha rasulillah. Allahumma ij'al hadzal makan makanan mubarakan wa ma haulahu wa nafi'an lana wa liman ba'dana ila yaumil qiyamah bijahi syafi'il ummah. Allahumma hadhihi darullah wa fiha ibadullah ammirha ya rabbi bijahi taha rasulillah wa bi barakati syafi'il ummah wa bi barakati maulidi syafi'il ummah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakitu nukapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.